Ayambe datang ke Tuan Syekh Abdul Qadir. Assalamualaikum cek embe namu. Iya sarua jeung Habib Rojak. Assalamualaikum cek salam. Di mana anjeun be abdi ti gunung. Ieu sa ieu pamajikan Habib. Jadi duaan yang dari pemajikan sejoli. Ayanan mbak, kula hayang bisa ibadah, mohon kabita jasa gadege ceramah tuan. Horeng mbege ngadengek, ceramah kiai, ceramah ulama, ceramah Tuan Syekh Abdul Qadir ngadengek, ngadengek Aisyah di hari penting. Maksudnya cek Tuan Syekh abdi hayang bisa ibadah kok ngadengikeun ceramah Tuan ku nikmat ke di akhirat manggih kanikmatan boro di akhirat di dunia ge manggihkan hayang nambah ibadah mah di dieu teu cicing mah santren mangga cek mondok asal sore asal berak lakian cek dan saya kada siapa siala pun hayang jadi wali ieu sia kudu ninggalkeun pamajikan sebab sia kadeleuna ku aing asal jelema siapa jelema ge bae kudu ulah ta'alluq jeung pamajikan sia wayana riabahan coba nafsu tamah ku sia eta pamajikan dek kita balik atawa dek kumaha nu penting sia kudu riabah masyaallah ceuk mangga atuh nyanda bebeja ka pamajikan neng balik ya kakak hayang jadi wali neng balik ke ditu sorangan supaya kakak ulah tulak ta'alluq mangga nurut ambe pamajikan da balik tinggalnya nabe biasa mas santren ngaji embe masyaallah panggil nek gadalena sia geus tenang mohon sia bebeneran ieu teh maksudna sia ieu hayang bisa ibadah mohon bohong sia kanyawan ku Tuan Syekh pan Tuan bohong kula kurang kumaha geus cicing di dieu haji boga pamajikan kita balik lain sia mah lain hayang jadi wali ih kula hayang bisa ibadah lah bohong cicing beta embe aslina sia indit ti gunung embung kapanggih jeung gunungan sia lantaran sia endek pake korban embung dipejit kan bener korbankeun diri maneh satungtung can bisa ngorbankeun diri moal ngeunaheun ibadah ka Gusti Allah insyaallah cak jana jelema lamun can bisa ngorbankeun nafsuna kahayangna dikekeuweut bae ku jana moal bisa ibadah ka Gusti Allah sakumaha moal bisa ibadahna embe lantaran embung dikorbankan ku urang diri urang nafsu urang makan ngagugu ka nafsu hayang beli baju bagus digugu teu korbankeun ka hayang eta hayang kendaraan nu bagus duit aya dibeli ku urang makan ngagugu nafsu korbankeun eta urang makan hayang dahar ngeunah geus teu ngeunah di imah ka restoran ngagugu nafsu ngaranna lamun urang ngagugu nafsu moal jadi wali korbankeun ka hayang eta hayu sebagian urang ceramah ngagugu nafsu sebab ceramahna yang dibayar korbankeun eta korbankeun Habib Rozak korban embe dinasehatan ku Tuan Syekh mohon moal jadi wali sia satungtung sia can bisa korban atuh dia ayeuna marek balik we heula ka dunungan sok balik heula ka ditu lamun maneh geus siap dikorbankeun karak dek jadi wali karak bisa jadi wali jangan datang ka ditu ka dobogana Assalamualaikum
salam cak nu boga embe heran aing mah embe aing bisa salam sebab dunungan mah lain wali aya naon sia embe kok bisa atur salam kieu ka aing tas di mana sia kula tas mondok di mana mondokna di Tuan Syekh Abdul Qadir masyaallah embe aing mondok aing henteu Tuan Syekh mah bisa kos kitu eta di mana sia mondok di Tuan Syekh ieu sia bisa uluk salam sakieu pasehna kula keur dibukakeun hijab kahewanan ieu teh lamun ditutup ku Tuan Syekh kula ge teu bisa sia kakarage sabulan deui urang hirup menang ngadamel Allah ku ayana kitu urang titah wauh ka Allah jelema nu teu wauh ka Allah moal bisa ibadah deuk kumaha ibadahna lamun teu wauh ka Allah ngawaukeun ka Allah dua rupa hiji wauh kana sifat-sifat Allah nomor kedua wauh kana zat Allah ma'rifat ka Allah ma'rifat sifat takunu hadzal jismi fid darain eta bagian jisim dina desa dua dunia jeung akhirat mulai orang belajar ngawauhan ka Allah melalui pengenalan sifat nu wajib di Allah 20 sifat nu mustahil di Allah lalawananana tinu tadi 20 dan selanjutnya wujud kidam baqa mukhalafah lil hawadits qiyamu bin nafsi wa daniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basar terus sampai selesai dibagi aya anu patali jeung kitu dibagi karena itu sifat salabi ma'ani maknawi etalah sifat nafsiyah sifat maknawiyah ma'ani dibagi kos kitu sesuai jeung ilmu tauhid eta mah pengenalan sifat terus we urang ngaji wujud arti da wujud ayana Allah wajib sebab aya dadamelanana di antara dadamelanana adalah tai kotok geus ayana Allah didalilan ku ayana tai kotok beres eta tai kotok bisa jadi dalil tuh Allah aya naon dalilna aya Haji Pendi dalil sanajan kos kitu ge dalil eta tuh kan Allah aya naon dalilna aya dadamelanana mustahil aya dadamelana eueuh anu ngadamelna percis kos ayana tapak kebo mustahil eueuh kebona naon deui aya dadamelanana berarti aya nu ngadamelna percis okos aya ambe ka irung mustahil mun eueuh nu ngaluarkeun eta sarua eta kos karar itu tah eta teh nu kos kitu eta mah ngan sakadar babalik ka najisi di dunia di akhirat lah tambah tauhid TK nu kos atuh dina zomkeun malah dimarawiskeun malah didangdutkeun eta tauhid teh geus puguh digambuskeun eta tauhid nu kos dinyanyikeun ku ari dinyanyikeun eta tauhid teh tauhid cangkang
patali dengan sakadar kaawak kos kitu eta mah geus engke urusanna ge ka dituna syariat ngagendeng tah nu kos kitu ngomongna ge atuh budak urang mah hirup atuh kudu bersyariat atuh teu bersyariat mah teu bisa salah henteu teu salah atuh hayang boga duit teu usaha bener kajeun kuku bage bener jasa tuh kudu nyareat yang gering mah tuh kudu ka dokter salah henteu aja kumaha atuh teu kumaha ngan datang ka dinya doang teh urusanana urusan syariat tauhidna urusanna jang sakadar lisan awak doang tambah kos kitu mah tuh teu meunang banggi bahaya haji bae marudah tauhid kos kitu mah meng pelehe diaji jana tauhid ngajar malah mah pohara jasa ajo dibere gering nyana geus ngomongna ge jabatur ge ngadahar eta tapi jate gering ja aing mah kok ngadahar eta jadi gering jabatur ge teu dahar kamari teh ngabesan jate nyeri beuteung ku aing mah nyeri beuteung ku ieu Gusti Allah wilah mulai tah ka Gusti Allah nyedekeun tah eta tah kos kitu tah eta tauhid ngaranna tauhid cangkang lamun jelema tauhidna ngan datang ka dinya doang eta salat mah salat malah hebat salatna mun loba jelema tahajud ge tahajud nyana mah duha satungtung aya jelema terus bete reneureun wates ya salat 2 rakaat usolli salat 2 Allahu akbar aya kana jelema 2 deui Allahu akbar aya kana jelema Allahu akbar aya kana jelema Allahu akbar geus 8 rakaat aya kana jelema pindah deui nu sajen Allahu akbar nu itu eueuh aya deui jelema Allahu akbar dihitung-hitung 20 rakaat duha lantaran aya jelema tauhid teh ya tauhidna tauhid meng peleh geus kitu Masya Allah itu kos menteri teh di zaman Soeharto kos menteri kiai ngabahas tahajud bahwa solihin itu tidak ada yang tidak bangun malam minimal 2 rakaat apalagi kalau wali Allah menghidupkan meramaikan malam dengan ibadah kepada Allah yaitu tahajud perlu dibahas tak kok kiai beres menteri beresnya menteri kalau tadi kiai membahas tentang tahajud di malam hari alhamdulillah saya telah bisa tahajud siang malam hebat kalau kiai coba tahajud malam saya sudah melaksanakan siang tahajud terus goblok deh tanya ke Pak Harto bagaimana bapak juga tahajud siang ya saya juga udah bisa siang malam sarwana eta bangsa guruna atau kos AJPN atau muridna ge kos itu teu beres masa sih tahajud siang malam atau engke ge duha siang malam alhamdulillah kiai-kiai kan cuma pagi doang duha saya sudah siang malam tahajud pokoknya duha waduh Masya Allah pohara ya teu make aturan termasuk Rajeng Soeharto teh anak-anak ini Masya Allah umur segini udah bisa 30 juz nanti kalau udah besar mah bisa 40 juz ini mah talar Qurannya eta kan jadi tetep baik lamun aya jelema lain ahli agama ngomong agama pasti disoledat engke ge lamun aya jelema lain ahli politik ngomongkeun politik disoledat kos kula atau ngomong politik sering disoledat atuh kajian teuing aing ieu sabira aing disengsarikeun ku ahli politik sadaekna sia jeung serikeun aing eta emang aing mah bodoh ieu eta keur ngomong wae ngan bodoh-bodoh ge aing geus pisan ropong sia ka neraka beres je tuh lain ahli ekonomi ngomongkeun tentang perekonomian pasti meleset lain ahli alfiah kemudian nyana ngomong-ngomong tentang grammar tentang pembacaan nyana lain ahli nahu atuh kanyahoan bae nyana lain ahli bilagah ngomongkeun bilagah bakal disoledat nyana lain ahli thariqah ngomongkeun thariqah wajen kuku mage disoledat bae
nyana lain ahli Allah kemudian ngomong-ngomong tentang ilmu thariqah jeung hakikat disoledat kajen kuku wajen kuku mal berani tidak ada yang berani menjelaskan tentang marifat kecuali ahli marifat dan orang yang sudah marifat tidak akan menjelaskan tentang kemarifatan karti itu Gus ya aing geus teu harti tuh sekali deh masih mau bodoh sih tidak ada yang berani menjelaskan tentang marifat kecuali orang yang sudah marifat dan orang yang sudah marifat tidak akan menjelaskan tentang marifat kumaha tah sih enggak bingung Masya Allah karim nah iya marifat sifat makabehan geus kuari nosok anu ozok nyanyikan wujud girang bakot teh sakara musar kan sih teu boga kanyaho ngomong itu nyaho cicing ya mah nyanyahoanan ngaranna kan eta nu kitu nu ti heula maka dituna iya orang rata-rata ibadatnya kos gitu tah jadi sanghek sebab teu dibere ngeunah nu mantak teu dibere geunah nu timbul sanghek lantaran teu wauh ka Allah mah teu sanghek urang kuari titah datang ka imah gitu bintang film nu ayeuna teh sakara nu tenar teh nu bagus nu geulis teh sa ngomong geus tarolah sia mah teu nyaho nu kuari keur tenar mata nu buburi gilanda ola be ola maleh ayeuna ente tidak ka imah ola embung kunaon sih hiji teu wau nomor kadua dicarekan sebab naon gitu sebab eta teh sangeuk we sangeuk sebab teu wau kajen teuing hayang nyaho nyana osok narima tamu urang embung sangeuk ka ditu kitu nyaho kaistimewaan Allah tapi kulantaran urang can wauh ka Allah sangeuk adan waktu datang jem make nu mahal bede di jam lagi mahal jengkol mah eleh tapi karena sholat tadi diperhatikan eta jam jang naon jam teh jang ngatur waktu sholat asal geus tara sholat siap tara waktu sholat tah eta ngaranna jam mangpaat ieu mah jam dipapake sholat henteu eta inget ka abah kula almarhum kula cicing be waktu sholat zuhur teh aju untuk berjamaah aju abah beres turun sholat teh kula masih kena diuk bae datang dijiwir bae sia make jam teu make bae itu jam naon emang kunaon gitu sia geus sholatan jam waduh aing dijiwir kieu bae ya eta jam teh dipapake teh jang sholat cenah aduh hebat tuh tuh, bantak inget be tetangga kuari tuh buka kartu be gula dah. Aduh, bantak kuari sok diomong-omong eta baheula. Oh, panas dijiwir. Lantaran Haji Pendim nu ngajiwir atuh teu berjamaah. Tetangga kuari. Jadi ieu teh balas dijiwir begalak abah baheula galak. Jadi ka jam-jam dibabawa ku jana. Sia dipamulikeun jam ku aing cek cenah teh. Jangan atur salat, dipake bae salat henteu. Tadi tajam dibantingkeun ku aing. Ye ulah tuh bah. Galak apa wasit. Kuarina nu mentek kula sok ngomong gitu, jam dipake berjamaah ti lo. Deres mesti salat keneh mah ieu teu berarti salat-salat aja. Eta jam jang naon teh jam. Jang naon? Ayo. Tuh, yang keren cek geuna. Emangnya nama ti heula ka ditu meureun. Masya Allah ya, makrifat data gareja syariat ay syariat mah engke ge bika jadi pangeran cek Tuan Syekh Abdul Qadir lamun urang terus-terusan maka syariat bete make hakikat jadi pangeran sia cek Tuan Syekh Abdul Qadir yang Fathur Rabbani tok geura waduh tuh nang aing ngabangun ieu syariat tekan nang aing teh lamun aing mulai kan tuh ieu teh nang meuli aing balas usaha aing alhamdulillah ku Gusti Allah syariat teh make syariat keneh ngomongna mah tapi kan nang aing mun cacak-cacak eueuh aing kumaha tah
tuh si itu nang aing nyakolakeun angin syariat kan nang aing eta kebal-kebal leungit syariat teh jadi pangeran nang aing kabeh tuh eta kan syariat tuh asal lepas bae tah ngomong syariat asa nang aing bae mentak kurang dagang madagang ngaranna ge bersyariat hate mah ka Gusti Allah kalamun dibere untung bae engkena bakal ngaku jadi pangeran nu mantak ku Allah dirugikeun teh abeh ulah ngaku jadi pangeran malah lolobana rugi abeh daun abeh inget bae ka pangeran sebab inget ke dongeng eta teh Junaidil Baghdadi teh dongeng aya jelema teh inget-inget ka pangeran cek Allah teh ieu budak teh inget bae ka pangeran padahal mah sehat nang aing eta nya bere harta berlimpah nang aing coba ku aing dibere gering dibere gering mulai nya Allah Malik astagfirullahaladzim ya Allah subhanallah astagfirullahaladzim malaikat bebeja ka Gusti mending digeringkeun bae cenah emang kunaon cek Gusti keur carita dongeng supi kamari manyana keur teu dibere gering teu pernah zikir ka Gusti kan kaambe ku kula zikir teh kan seungit ka ambeuna kemudian salilanya teu pernah gering bau jasa hangru barangnya gering seungit ka ambeuna lantaran terus bae Allah istighfar lah mending digeringkeun we Gusti cek yantu malaikat ge nitah ngageringkeun ka jelema kos kitu mah kadu tilok zikir-zikir mah sebab teu ka ambe-ambe bagus kunyana nah engke ku Gusti Allah disehatkeun deui coba sehat nyana inget teu ka aing barang sehat saeutik bae ya Allah poho deui bae oh kok saya jelema mau dibejakeun ngaranna tabrakan jeger potong sukuna potong urut ka dokter alhamdulillah make tongkat bisa ka masjid Jumaahna nu tilok jubah tatadina jam 10 geus datang ka masjid nyana neangan tihang kieu we di tihang sasalaman ieu tihalamat bisi tinggalin ieu kula mah geus naon garang-garangna hayang ditihang bae cekeuna sebab ieu suku itu datang ka rada cager masih kana tah make tongkat barang teu make tongkat boro-boro ditihang teu Jumaah eta teh jelema teh berarti bagusan kene dibere tabrakan deui kabeh Jumaah deui tauhid sifat kos kitu bae teu meunang dibere gering aral teu meunang dibere rugi aral teu menang dibere susah aral tauhidna tauhid sifat eta mah tauhid awam eta mah tauhidna tauhid lumrah TK kos kitu ambalayah eta mah tauhid kos kitu mah cek tuan seh eta mah kos kitu mah teu kadeuleu tauhidna oh sapira eta mah hazal jismi fid darain wa marifatuz zat takulu hazar ruhil kursi fil akhirat marifat zat ialah bagian ruhil kursi ruh anu bersih jaga di akhirat murni ngagenclang lewat tinu tadi melalui pembersihan batin nyana nyekalakeun awak aya lelembutan di jero lelembutan teh aya panyakit aya laum, aya hawa, aya makruh, aya ujub, aya gibah, aya riya, picen. Aya kitu jahlu, aya bodoh, aya hubul jahumul mal hubur dunia hubur riasa, picen. Dibersihan sedemikian rupa. Kunyana diupayakeun datang ka leuleungan, ninggalkeun heula masyarakat, ninggalkeun heula anak pamajikan, ninggalkeun heula dunia, tinggalkeun sanajan nyana aya di imah diusahakeun hate teh ulah resep kana dunia ditapakuran kunyana awak kunaon sia resep bae dunia ja dunia mah hina cak Gusti Allah
cek Gusti Allah lauzina lamun ditimbang aya manfaatna ulah loba ieu dunia andai kata aya manfaat jeung aya mulia aya bagus ulah gede saukuran jangjang rambetuk bae niscaya moal dibikeun ka kafir ka dunia moal dibikeun ka kafir ku ayana hina dunia dibikeun ka kafir hina entak dibikeun ka nu hina deui kulantaran mukmin mah mulia teu dibere dunia sebab kotor masa sih kudu dibawa ku nu mulia tuh kan keur ngaji mah bener oge ya bener oge ya jadi lamun aya jelema hudang neangan dunia datang ka peureum dunia keneh bae eta teh hook biasa urang mulia neangan nu hina bae datang ka gelut-gelut berebutkeun nu hina datang ka poho ka Gusti Allah lantaran ngupayakeun nu hina datang ka gelut nu hina datang ka urang poho ka Gusti Allah rugi engke di akhirat hina dunia eta dikitu-kitu bae ka Gusti ka hate awak sia teh ieu masyaallah kunaon budak-budak nu hina bae deres dagang mah deres ngudag-gudag nu hina ge emang parantina deres nyana bisnis ge ngudag-gudag nu hina ieu mah ceramah make ayat make hadis neangan nu hina goblok tuh masyaallah pohara jasa tuh ai kitu mah nyana dagang geus tanggung hina di akhirat ge geus moal heseen deui malaikat datang di rantai bae eta mah kumaha tadi kitu-kitu bae heulana dikitu-kitu bae dikitu-kitu teh maksudna ieu urang supaya bersih tidak dunia terus we sapoe dua poe aya heueuh ner-neran bahwa eta dunia hina mun encan aya anggapan di jero hate urang bahwa dunia hina urang masih kena can boga makom terus bae hese kudu boga guru nu mantak di dinya lah guru mursyid datang nyanggakeun sadaya-daya abdi teh pangurus geus awak nyaan sia mohon daek sia ninggalkeun pamajikan mombong bohong atuh ai kitu mata bohong loba anu bebe jaga ku lagi kula mah cenah manguruskeun bae kiai awak lah cenah ieu di ka Allah keun boga pamajikan sia boga ai maisa naon dia dagang mun eureun dagang daek ieu tuh kumaha cenah bohong berarti sia sia mah maca shalawat bae bohong berarti emang kudu heureun ci atuh cenah urang kumaha dahar nah ieu teh endek mindahkeun keyakinan nu tadina urang boga keyakinan mun teu dagang teu dahar kuari mah tinggalkeun eta kuari ka Allah pan bisa kos kitu pan Allah teh yuhyi wa yumit astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi hayyul qayyum la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir dibaca unggal manteu salat kurang la ilaha illallah taya pangeran wajib disembah kecuali Allah wahdahu Allah teh hiji la syarika lahu nu ngabarengan wahdahu la syarika lahul mulku Allah teh anu jadi raja kerajaan aya di Gusti Allah milik Allah kerajaan atuh Allah baraja di daja masa urang karaja teu percaya walahul hamdu jeung Gusti Allah teh sadaya puji yuhi Allah teh nu ngahirupan cak Allah sia teh ngaayakeun aing kuari sia ku aing dihirupan moal pati-pati yuhi aing nyorot ka sia lamun ku aing teu diurusan sia setiap yuhi aing nyorot ka sia dahar nginum ku aing diberes sia hayu engke wayah eureun yuhi aing yumit paeh sia dibaca kurang tapi kurang yakin tetap baik dibaca kurang lantaran urang ieu tauhid sifat doang makena syariat tetap baik balik deui teu dagang moal dahar oh hese endek mindahkeun keyakinan eta mantak kitab ieu mah lain ajieun bangsa tukang karung lain ieu mah endek mindahkeun keyakinan
perasaan urang nuta tadina rasa urang mun teu dagang mah deuh moal boga duit, mun teu tani mah deuh moal boga duit, mun teu gawe mah deuh moal boga duit, deuk micen eta deuk di ka Allah keun doang. Waduh atuh kos kitu mah cenah itu kumaha mantak hese ge jadi wali. Lain zikir lah, zikir mah babari illallah illallah dinusugi makomu panjang ngariung dinusugi angel kiai tolol tak kiai la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha 100 naik deh illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la 200 illallah la ilaha illallah la ilaha 300 la ilaha tiba-tiba ya panjang amat abe gede dinusus sama la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kiai sagedeung amat nah panjang-panjang ge jamal gede eta tauhid sifat kos itu arahanana mangpaatna jang jisim sakumaha tadi tah takunu hadzal jismi fid darain ibadahna lumpat ka jisim sagalana lumpat ka jisim putar aturna wudu kumaha ngababagus jisim salat ngababagus jisim jang awak bae roh kolbu teu pernah dibeberes eta tauhid sifat kos kitu mun ditanya ku urang ala oh atuh aya anu ngahirupeun sia Allah anu nyugikeun sia Allah anu ngamuriangkeun sia Allah nu nyahatkeun Allah pinter wabeh je pinter jasa malah make dalil lagi geus teu kudu henteu cukup make naos make mantek segala rupa martil lagi bulede atuh hebat jasa kiai emang teu hebat kitu lamun aja tauhid hebat jasa beuh lamun geus ngabahas tauhid make alatna yakni makulat beuh pohara jasa innal makulati ladaihim tusar bil asyi wa hiya jauharun wa hiya aradun wa jauharun dulur sing hade bahwa aya johar aya arad johar anu kitu makom binafsi ari arad anu kitu makom bigairi johar makom binafsi arad makom bigairi arad engke bakal kabagi ayat 9 ieu kabeh maujudat mungkinat johar arad eta kabeh adalah nu mungkin Allah lain johar lain arad wow jago jasa mulai kuari di dalilan nu makoma binafsi kuat makoma bigari hendak nyaritakeun ngamurnikeun Allah melalui dalil hebat jasa hebat lain lalagaan make alatna segala rupa geus nas Al-Qur'an geus hadis geus mantek geus make makulat hebat jasa dibere bae teu boga duit ingat tutulungan Gusti ya emang kuna gitu aing teu boga duit jasa ieu mana pamajikan ada muriang anak deh aduh di rumah sakit eta ngaranna tauhid bang peleh di makulatan tinggal di makulatan tauhid anu hebat awak aing sehat nang Allah gering nang Allah sondor aing minta tulung ka sia endeu ka Allah bae aing mah hirup nang Allah paeh ge menang Allah bas kumaha Allah bae keur ngaji mung mantep giliran bae keluar ngaji boro-boro gering teu boga cai bae teu boga cai walah tah dek jadi wali teh hese dek masrakeun sadaya-daya ka Gusti Allah urang kuari kieu bae ai tauhid sifat baga datang ka dieu geus panjang tah dongengna kieu urang beurang aktivitas terus maghrib urang carita ngaji datang ka Isya terus aya deui riungan tetangga beneran ngariung datang ke jam 12 balik ka imah deuleu jambu jam 12:30 aduh besi kaberangan ya subuh ya hayang hudang ti peuting ya hudang we jam 3:30 jam 3 hayang we hudang bener dihudangkeun gua jam 3 aduh isuk tunduh lah SD bae subuh bae subuh ge hampir jam 6:30 hampir jasa eta ngaranna tauhid sifat ai tauhid zat lain gitu urang aktivitas jam 12:30 ya Allah ya Rabbi abdi diciptakeun ku Gusti Allah dibere kuat jeung teu kuat nang Gusti Allah kemudian abdi minta dibere sare Gusti
kemudian abdi hayang hudang sekitar jam 2 atau jam 3 abdi teh kapan nang Gusti dititas tahajud teh ku Gusti atuh Gusti mah maha kawasa hudangkeun abdi sanajan sare setengah jam ulah dibere puyeng abdi ku Gusti haju abdi rek tahajud isukna ulah dibere tunduh ku Gusti ja Gusti mah maha kawasa abdi percaya ka maha kawasaan Gusti abdi ngerahkeun sadaya-daya abdi bate daya teu upaya ja ayana ge lainang abdi gagah lainang abdi kuat lainang abdi ja jelema anu dahar bae teh dibere kuat teu bae abdi dek nyerahkeun sadaya-daya ka Gusti mangga nyanggakeun sadaya-daya abdi nu Gusti abdi hayang hudang jam 3 hees jam setengah 2 set setengah jam dihudangkeun ku Gusti alhamdulillah teu puyeng terasa bareng jeung Allah langsung mandi langsung wudu salat sholli sunat tahajud Allahu akbar masyaallah tahajud teu salam-salam pas tahiyat teu salam masyaallah cak pamajikanna tahiyat kebal amat datang ke jam 7 moal diserahkeun ka Allah mah nah urang ngatakan lamun geus hees saha nu ngahudangkeun ai lain Allah mah bisa nang Allah ketika urang sare dihudangkeun ku Gusti Allah hudang sia hamba aing sia dipake kakasih ku aing sia teh kakasih aing hudang sok nah seakan-akan mandi wudu sok salat aing resep ngadenge pujian-pujian sia ngadenge kapasrahan sia ka aing sakumaha sia pasrah ka aing ku aing bakal diladenan sakumaha keyakinan sia ka aing ku aing bakal diladenan ku aing ana inda zonni abdi bi aing mah kumaha sangkaan sia boga sangka bahwa nu mere kuat aing mere ka sia boga sangka anu mere gagah teh aing mere sia boga sangka anu bakal mere bisa teh ibadah aing bakal dibere sia madak ulang urah boga rasa nang aing lamun urang boga rasa nang aing sakitu bakal dibere capek nah melalui tauhid zat dibagilah ku ari kurang tauhid sifat tauhid asma tauhid af'al tauhid zat mimiti urang berangkat tina tauhid af'al supaya af'al teh kaharti ja Allah tegas kajelaskeun fa'alul lima yurid ku ari ku urang terus we dianalisis diasupkeun ka jero hate Allah teh anu migawe urang lempang teh digawe nang Allah fa'alul lima yurid diuk teh pagawean diuk nang Allah fa'alul lima yurid kicep teh pagawean kicep nang Allah fa'alul lima yurid denge teh pagawean denge nang Allah fa'alul lima yurid wabeh kamamana kumaha ge ieu teu kaluar tina pagawean Allah lempangna nang Allah diukna nang Allah asupkeun ka jero qalbu urang selusup orang nang Allah terus sapoe 2 poe 3 poe engke karasa ketika menang Allah Gusti teh daya teu upaya la haula wala quwata illa billahil aliyil azim horenganan henteu ngabalang hiji jelema kecuali malangkeun teh nang Allah henteu datang eta panah ka ditu kecuali nu ngadatangkeunana Allah henteu ragag eta barang bang di luhur kalapa kecuali ragagna menang Allah ragagna kahandap dikenakeun kana naon kecuali menang Allah eta teh anu asli atau anu tawalud kabeh ge menang Allah fa'alul lima yurid asupkeun ka jero hate mulai kabeh menang Allah asa aya Allah teh urang lengkah nang Allah urang kadi nang Allah urang kadi nang Allah asa babarengan bae kanjing Allah teh mantap moal aya capek engke mah kadituna moal aya waktu teh kapan panon poe teh nu ngaleumpangkeun ka Gusti Allah ketika urang geus deket jeung Gusti Allah aing makhluk panon poe bisa nurut lantaran sama-sama makhluk sesama makhluk tidak boleh saling mendahului ji atuh kajian Nabi Yusa perang can anggeus kumaha gitu ya Allah ya Rabb apan ieu teh perang dititah ku Gusti sementara can anggeus ieu perang ieu panon poe teh pan endek datang endek surup lamun ieu panon poe disurupkeun moal beres ieu perang abdi deuk kadatangan malaikat tukang narik panon poe hei malaikat eureun heula sia eureun heula ulah waka disurupkeun ieu emang enaon can beres perang eureun awas ya diancam ku sia lamun terus bae diseret datang ka surup awas ku sia
Oh tuh cerita banyak kan hampura. Ditahan ku malaikat. Perang beres. Setengah jam kemudian beres. Malaikat, silakan. Bakarak narik malaikat bebeja ka gusi tasih boga amat teh mah. Tuh sama-sama makhluk. Ahli hakikat bagi kos karari itu. Emang kumaha gitu. Kos kitu kesa kedeung deui di Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Harun maot, engke bakal nu ngalanjutkeun Kangjeng Nabi Yusa, nu ngora bakal nu kolot modal eta. Wallah. Dibutuhkeun ku manusia mun bener ge hayang jadi jelema awalan ila ilmi syariat. Jelema nu teu daek belajar ilmu syariat nyana embung di aku jadi jelema. Hayang di aku jadi kamangmang. Pinter bahasa Arab, pinter bahasa Inggris, Jepang, pinter bahasa berbagai bahasa. Tapi nyana teu ngarti syariat encan jadi jelema. Karak jadi kamangmang. Kajan dan sanajan make jasna bagus, dasina hebat, sapatuna herang, babil mengkilap, eta teh juri jelema. Ya Allah, sebab moal ngatur hirupna. Kita kena hayang bener-bener jadi jelema asli teh syariat. Kudu bertariqah. Jalma kakarak datang ke syariat bang encan merekat eta setengah jelema. Can jadi jelema bener. Sebab masih kena bisa disogok. Mun ngariung hayang berkat. Can lorekat begitu baik. Hayang ka alem, hayang ka denge, hayang disoting. Supaya baturnya rahum Allah ngalipet can jadi jelema. Masya Allah. Lamun hayang jadi jelema summa ila ilmil batin, kudu ngaji ilmu batin. Silulu urang ka jero laut kapanggih ge jeung keuyeub jeung rajungan. Jadi maksud ke di jero laut aya mutiara, minimal aya karang-karang anu berwajah cantik, karang nu indah, dihandapkeun karang aya batu mutiara. Maritakeun di jero laut aya mutiara katutupan ku karang nu berwajah indah, tentuna ke setiap jelema bisa nyokot. Ngadenge di laut aya mutiara, aya anu teu ngadenge aja. Aya nu ngadenge doang sabodo. Aya nu ngadenge kemudian memperhatikeun kos kumahanya. Aya nu memperhatikeun kumaha carananya. Sanggeus kumaha carana belajar urang ngojay jeung silem. Sanggeus belajar ngojay jeung silem aya anu prak aya nu henteu. Sanggeus nu prak aya nu caplok lauk aya nu henteu. Hese jasa tah hayang mutiara. Hayang nganyahokeun marifat silulup. Eta teh aya anu lah marifat ieu geus sakitu. Aya nu ngadenge mah marifat. Aya anu kos kumahanya, aya anu kumaha carananya, aya anu coba-coba belajarnya, aya anu prak begitu tes belajar teh ya, nyana teh belajar nganyahokeun berangkat. Kaleg-leg nya ku Golkar. Wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selesai. Kiai anu keur suluk dicaplok ku Golkar. Tuh. Ente cedek ka Golkar mah ngan ka pendopo.
di pendopo diberi duit seperti itu berapa kemarin tuh yang kemarin 300 ya. Dicaplok ku pendopo, ya Allah ya Rabbi, dicaplok ku kecamatan, dicaplok ku kabupaten, dicaplok ku gubernuran, dicaplok ku presiden. Angges wassalam, selesai, finish. Ya Allah, komo nutu belajar heula cacak nu belajar hese. Nah, begitu jana belajar terus bisa nyingrai-nyingraikeun nyana bersikeras tengali satengalieu dunia teu dianggap ku hatena, makhluk teu dianggap ku dirina, hiji bae Allah nu nyieun dunia jeung nu nyieun makhluk. Mantep. Kos kitu teh tawadzalika la yasulu moal hasil illa bitarki rusumat, kecuali kudu ninggalkeun rusumat allati hiya mukhalafatun lisyariat, anu nyulayaan kana syariat. Ai syariat teh imtitsalul awamir wan nawahi, takwa ngaranna berarti zahirna kudu takwa, batinna rusumat allati hiya mukhalafatun li tariqah, jadi berarti kudu ngajauhan tina anu nyulayaan kana tariqah carana wa husuluhu biqabulil masyaqqat an-nafsaniyah, kudu nerima kamasyakatan bangsa nafsu war ruhaniyah, bangsa ruh, tujuanna li ridho ilah, untuk mendapatkan ridho Allah bila riyain wala sumatin. Geus berang nyana mah atuh kuari batur dahar nyana henteu, suki-suk rame ngawuduk nyana henteu. Henteu ceudeuh gen teu ngawuduk ngan ngadahar bubur lah. Beres uduk ge make ieu di endong, atuh tau parah. Mana masyaqqatin nafsaniyahna bulah wali bae orenganan tah dahar mah mangga baengan sakadar jang kuat nangtung salat, ulah neuleukeun lazat nyeunah nikmat, tetapi jang sakadar nangtung ibadah ka Gusti Allah. Masyaqqatin nafsaniyah, bahkan kira-kira ngaganggu majeng jelema-jelema ditinggalkeun ku nyana. Alhamdulillah cenah kula geus belajar Kiai banyak, belajar naon ninggalkeun jelema nu kumaha nu teu lok mere. Itu beres. Anak murid Habib mah kitu kabeh. Teu beres. Mana masyaqqatin nafsaniyah. Apa kudu lompatan ti jelema lain jalan nu edan. Lain nu edan urang atuh itu bager urang bager, utuh jelema urang jelema. Lumpat teh ta'alluq. Hate teh ulah aya patula patali. Geus lamun ulah aya patula patali, urang lamun jadi bawahan pasti patali jeung atasan tinggalkeun. Lamun urang ulah patula patali jeung jelema atuh berarti lamun urang ngawarung hayang laku, aya mah bahaya patula patali tinggalkeun dagang. Ulah patula patali jeung jelema mah atuh lamun urang boga yayasan hayang boga murid atuh tinggalkeun yayasanana. Ulah patula patali jeung jelema mah atuh ieu ge sarua patanten salap ge aya hayang dikrimunan ku manusia mah atuh tinggalkeun. Ulah aya ta'alluq kudu merdeka. Masyarakat eta teh kos kitu, masyarakat pasti. Emang kos kitu belajar jadi wali mah. Ambe datang ka Tuan Syekh Abdul Qadir. Assalamualaikum cek embe namu. Iya, sarua jeung Habib Rojak.
Assalamualaikum Waalaikumsalam. Di mana anjeun be abdi ti gunung. Ieu sa, ieu pamajikan abdi. Jadi duaan nya jeung pamajikan sejoli. Aya naon be? Kula hayang bisa ibadah. Hayang bisa ibadah muhun kabita jasa gadege ceramah-ceramah tuan. Horeng embege ngadengek. Embe ngadengek. Ceramah-ceramah kiai, ceramah ulama, ceramah Tuan Syekh Abdul Qadir ngadenge, embe ngadenge ai sia di hareupeun teu. Eleh kumbe. Maksudna cek Tuan Syekh abdi hayang bisa ibadah kok ngadengekeun ceramah Tuan ku nikmat ke di akhirat, manggih kanikmatan boro di akhirat di dunia ge manggihkan. Oh. Hayang ngembah ibadah mah di dia tuh cicing ngasantren mangga cek embe mondok embe asal sore asal berak lakian cek dan saya kada si embe siala pun hayang jadi wali. Sia kudu ninggalkeun pamajikan sebab sia kadeleuna ku aing asal jelema sia bae jelema ge bae kudu ulah ta'alluq jeung pamajikan sia wayana riadohan coba nafsu tamah ku sia eta pamajikan deuk kita balik atawa deuk kumaha nu penting sia kudu riadoh. Masya Allah, mangga tuh, nyanda bebeja ke pemajikan neng balik ya. Kakak hayang jadi wali, neng balik ke ditu sana, supaya kakak ulah tulak ta'aluk. Mangga nurut ambe pemajikan ada balik. Tinggalnya nabe biasa, masantren, ngaji, embe. Masya Allah. Panggil deh, gadalena sia geus tenang, mohon. Sia bebeneran ieu teh maksudna sia ieu hayang bisa ibadah, mohon bohong sia. Kanyawan ku Tuan Syekh. Pan Tuan bohong, kula kurang kumaha, geus cicing di dieu. Haju boga pamajikan kita balik-balik. Lain sia mah, lain hayang jadi wali. Ih, kula hayang bisa ibadah ieu. Lah bohong. Cicing beta embe. Aslina sia indit ti gunung embung kapanggih jeung gunungan sia lantaran sia endek pake korban embung dipejit kan bener kajawan korbankeun diri maneh satungtung can bisa ngorbankeun diri moal ngeunaheun ibadah ka Gusti Allah insyaallah cak jana jelema lamun can bisa ngorbankeun nafsuna kahayangna dikekeuweut bae ku jana moal bisa ibadah ka Gusti Allah sakumaha moal bisa ibadahna embe lantaran embung dikorbankan ku urang diri urang nafsu urang makan ngagugu ka nafsu hayang meuli baju bagus digugu teu korbankeun kahayang eta hayang kendaraan nu bagus duit aya dibeli ku urang makan ngagugu nafsu korbankeun eta urang makan hayang dahar ngeunah geus teu ngeunah di imah ka restoran ngagugu nafsu ngaranna lamun urang ngagugu nafsu moal jadi wali korbankeun kahayang eta hayu sebagian urang ceramah ngagugu nafsu sebab ceramahna yang dibayar korbankeun eta korbankeun Habib Rozak korban embe dinasehatan ku Tuan Syekh mohon moal jadi wali sia satungtung sia can bisa korban atuh dia ayeuna marek balik we heula ka dunungan sok balik heula ka ditu lamun maneh geus siap dikorbankeun karak daek jadi wali karak bisa jadi wali jangan datang ka ditu ka dobogana Assalamualaikum salam cak nu boga embe heran aing embe aing bisa salam sebab dunungan nama lain wali aya naon sia embe kok bisa atur salam ke ka aing tas di mana sia kula tas mondok di mana mondokna di Tuan Syekh Abdul Qadir masyaallah
embe aing mondok aing henteu. Tuan saya mah bisa kos gitu eta. Di mana sia mondok di tuan saya? Ieu sia bisa uluk salam sakieu pasehna, kula keur dibukakeun hijab kahewanan. Ieu teh lamun ditutup ku tuan saya kula ge teu bisa. Sia kakarage sabulan deungit ti aing ieu geus paseh kieu ieu. Atuh engke sia jadi wali aing henteu. Aing maksudna sia ka dia daon kula ge teu jadi wali ieu mah ngan ilmu ti guru kula bae keur nyanding ieu mah kula titah ka dieu teh deuk ngorbankeun diri lantaran kula ieu berangkat ti dieu teh sieun gremeng-gremeng gerentes-gerentes dan kula cenah bulan haji deuk dikorbankeun. Kula embung jasa tah kula daran embung kula teh jadi wali maka kula kuari mah unjukan kadonongan mangga nyanggakeun sadaya-daya emang abdi mah paranti na dikorbankeun. Oh, gulantaran maneh ku ari mah geus pasrah moal dikorbankeun sok sadaekna maneh ibadah. Tuh. Satungtung urang masih kene ngagugu nafsu, urang moal merdeka. Ketika urang geus lepas tina nafsu, urang merdeka. Ketika urang geus merdeka, kabeh bakalna numplek di urang kabeh. Hayang mobil aya balik deui tah. Hayang duit loba tah cenah aing mah hayang kos kituna dong moal jadi sia. Siapa yang jadi wali sih yang duit tolol, yang jadi wali yang boga mobil lah tuh mah jadi jawali masana jangan geus boga gitu hayangeun aing mah kabita eta da doang tah cenah sakjana teh riadoh teh mantap tah eta tah. Oh embe dimerdekakeun sanggeus teh dimerdekakeun balik deui ka tuan Syekh cek tuan Syekh maneh pamajikan geus boro-boro nu sejen haju dunungan geus ngamerdekakeun sok gerak kaleuweung deui engke ku kaula dihurukan di leuweung maneh bakal jadi kutub mantep jasa embe deuk dijadikeun kutub kunaon ari jelema ku ari upak-upakan jadi embe. Eureun teu beunang mangih jukut hejo karau embe mah geus tapat tina jukut urang ku ari nu jadi embe mah ku ari geus teu oe-oean meberehean lamun neuleup pamajikanana ai urang ku ari malah deuk nambah deui. Aduh ngadoana ge beuh menta jahe anu bahenol nerkom. Aduh ieu wali jadi walinya ye. Carangga si dongeng embe lantaran di tengah-tengah orang aya Habib nu tadi teh ternyata jana orang nungguan di luar 2 jam teu bisa asup. Jadi kuari aya na ieu mah memeh doa Habib supaya maca sholawat ngajina dicukupkeun sakieu. Silakan Habib. Habib ieu Habib nu bareng kamari ka Uzbekistan. Jadi kapanggih di Malaysia orang-orang Jawa Timur nyana bareng jeung kula ziarah ka Uzbekistan. Terus babarengan ayeuna hayang ka dieu alhamdulillah urang ngedengekeun sholawatna.